Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil 'azim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa idza massanna sadurun yad'u rabbahum munibina ilaihi thumma idza adaqahu minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yusyrikuna. Ibu bapak rahimakumullah, alhamdulillah urang masih keneh di paparinan mampirang-pirang kanikmatan nu teu boleh teu liren nu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makana urang saya di dieu sadayana tiasa disebat manusia pilihan banyak. Nah, teu sakedik jalmi anu kenging hidayah atanapi nyumpingan uleman ti Allah Subhanahu wa taala. Sanos ku ayeuna mah kan babari nalika aya hiji kagiatan, hiji tolab ilmu terkedah diketrokan lain mah kitu. Ayo ketrokan muliling heula siga zaman kampung urang mapan kitu nya. Ayeuna mah kantun klik geser nah we berahi we. Oh ayeuna aya kegiatan di dieu. Nah kumaha kitu teu sakedik jalma gitu. Ninggal informasi teh omongan dibaca hungkul tos disimpen deui. Tapi anu tergugah, wah ayeuna aya kegiatan ieu, misal teh main bal, hayu ah. Nah, itu kan. Atanapi hal-hal anu memang aya maslahatna ka urang, maka urang tiasa sekali deui dinamakeun jalma pilihan. Nah, ibu bapak rahimakumullah, sim kuring tos heubeul basa imanya nembe tiasa dongkap deui ieu majelis gitu. Karasa sono nate ibu sono teh ka sim kuring. Meni pede sono. Gitu nya. Sono itu, sonona kumaha? Berarti aya timbul rasa kacinta gitu. Ti ibu bapak kade tanda kutip hartosna gitu. Kasono pikeun rerejengan nyampaikeun ilmu pituduh ti Allah eta nu hiji. Nah kadua memang aya rasa kacinta teh mangumpikeun ciri jalma nu sumrah diri tanapi jalma muslim gitu. So Nabi teu dikatakan muslim iwal dia mencintai sesama muslim saudaranya seperti halnya ia mencintai dirinya sendiri. Jadi lamun ayeuna urang biasa rerejengan gitunya di majelis ieu nalika aya hiji weh nu teu sumping urang teh kedah ngaraos ngarasa gitu. Dulu urang teh aya ka mana biasana calik di payun malah ku Mas Ilham tuh terus disogrokeun gitunya si kertasna kemudian leuteunana. Nah, ke bertanya-tanya urang teh. Malah rek sendiri di dieu gitu. Urang sumpingan bilih aya sesuatu hal anu awon limpak anjeunna. Nah itu. Atanapi panginten nalika hiji muslim kenging hiji kabagjaan, maka urang kedah ngaraos bagja oge gitu. Asy mau menang mobil apalah menang korupsi. Gitu kan urang masuk karar itu. Maka saur Nabi ciri jalma muslimah kudu nyaah gitu. Maka nalika hiji muslim jeung hiji muslim nu sanes itu aya pacengkadan di hiji majelis itu biasa Bu. Debat, sharing, beda pendapat itu biasa. Nganu teu biasa mah naon? Nalika beres bahasan, beres di nu hiji kagiatan majelis, di luar di bawah gitu. Ka bawah geureuna nepikeun ka nyeri hate isuk mah mumpang di eta. Nah, nyarekan ke urang. Beda pendapat jeung urang. Nah, hal kitu teh kedah dijauhan. Malah rerejenganna kajayaanna
umat muslim nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam sumping itu tah kitu nu tadina sesama manusia asalna paceng kadan saling bermusuhan, maka ku sumpingna Rasul itu maslahat beres gitu. Kamadorot nantinya teh beres. Maka sekali deui nalika aya masalah, jalan keluar yang terbaik teh sanes akal. Walaupun ke salah satunya akal menunjang. Tapi tah kumaha Rasul menyelesaikan hiji masalah gitu. Jeung efek-efekna. Anu mana engke ruh dinu diri urang teh karaos. Ari ruh teh naon sebut ruh teh punya? Ruh teh roh cek bahasa urang mah. Nah, Al-Qur'an sebatkeun anu namina ruh teh aya 3 jenis 3 rupa. Maka hiji anu disebut ar-ruh itu Al-Qur'an. Nah, ku ayana Al-Qur'an mukjizat Allah Subhanahu wa taala anu moaliren dugikeun ka hari kiamat iwal Al-Qur'an kudu. Kieu contoh zaman Nabi Musa misalnya. Nabi Musa mibanda sejumlah mukjizat di antawisna naon tuh? Kahiji tiasa meulah laut sanes meulah nyingraikeun lautan pikeun nyucuk jalan leuntas. Nalika rengsek nutup deui. Salajengna Nabi Musa ngantunkeun maka mukjizatna itu terus hilang gitu. Kan sahari taheun. Nya kitu oge Nabi Ibrahim gitu. Ku mukjizatna dibelem ku seuneu. Nalika ngantunkeun rengsek atau napi nu dipaparin kitab samawi jika tadi Nabi Musa. Kemudian Injil Nabi Isa. Nalika Nabi Isa itu seueur pisannya tiasa ngobatan manusia, ngahirupkeun zaman geus maot, kemudian kitabna Injil. Tapi nalika nabina itu dipunut ku Allah, maka mukjizat oge eureun gitu. Tos we sahari taheun Injil teh gitu. Masana teh. Nah, tinu sagedeungeun nabi-nabi Allah iwal Nabi Muhammad unggul. Nalika nabina tos ngantunkeun mukjizatna dugikeun ka kiwari masih kena aya gitu. Tah eta subhanallah teh. Maka aruh dikatakan Al-Qur'an kahiji sangkan naon meresan akal pikiran. Paling tinggal kurang kan orang jahiliyah disebut jahiliyah teh lain bodoh teu bisa maca ibu. Tapi nah disebut jahiliyah teh pinter secara akal. Upami ninggal dina sejarah ya orang Arab anjeunna kan ahli dagang. Batur mah abu aya musim dingin, musim panas gitunya. Orang Arab mah nalika musim panas ka Sam, musim dingin ka Hijaz, upami telepat mah gitu. Itu nangtoskeun akalna. Musim dingin mah cek urang gitu. Dagang teh bala-bala nu haraneut kitu nya. Ieu mah keur mau usum tiis, dagang teh es cendol. Kan teu pas gitu. Tah orang Arab teh pinter gitu. Nalika musim dingin mah haraneut we nah payu gitu. Maka akal pinter. Nah disebut jahiliyah tapi gitu. Alasana karena maranehanana nu namina bangsa Arab hatena kolbuna itu teu pinter gitu. Jadi akalna we hungkul cerdas teh. Tapi hatena mah kotor. Maka teu aneh di jazirah Arab nyembahna teh berhala, patung, nepikeun ka roti gitu kan. Istilah nama roti disembah gitu. Kan itu teu kahati. Nah, sumpingna Al-Qur'an nu disebut ar-ruh itu nyuburkeun akal pikiran sarta nyuburkeun oge kolbun anu kotor gitu. Disebut ar-ruh. Nu kadua disebut ar-ruh na Al-Qur'an itu malakul Jibril. Anu nyumpingkeun nyumpingkeun wahyu pikeun ka hambana anu dipilih nyaeta ka para nabi kitu nya. Maka ku ayana syariat Islam moal aya upami teu aya wasilahna anu malak Jibril gitu. Urang moal biasa. Maka nu katilu terakhir disebut aruh teh nyaeta anu ku urang ayeuna dicicingan gitu. Gerakna, robahna, inditna, miosna, singkuring wangsulna itu jasad kuruh gitu. Maka moal aya jasad bergerak iwal aya ruhan.
Lamun ruhna leungit pasti jadi barang mati. Nah, maka ruh urang nu ngagerakkeun diri urang tangtosna kedah mentaskeun naon tadi jasad urang pikeun ngalakukeun hal-hal anu memang aya di koridor kaidah aturan agama. Maka urang unggal minggon malam Senin komodi di rumah kacida gitunya unggal poe ngaji we gawena teh henteu capek gitu. Nah, semangat pikeun numbuhkeun ruh sangkan jasad urang teh kaditu kadieu teh aya guna manfaatna. Sekali deui, jadi urang ge kieu teh lain tanpa alasan. Kedah aya manfaatna anu digerakkeun ku ruh. Makana kajian-kajian kieu teh seolah-olah ruh urang teh disebor. Mata kemang ngalangkahna teh moal mungkin gitu. Bu, hayu aya kegiatan naon? Adugem Allah ibu-ibu teh hayu ngarabring. Moal nah, karena ruhna disiram. Nu ngagerakkeun jasad urangna disiram. Tah itu fungsi ruh anu dinu jasad urang. Al-Qur'annya kabagi tilu. Nah, ibu bapak rahimakumullah, eta mah lalanya ananya urang langsung kana materi. Hapunten nu kasuhun ieu teh aya bercak-bercak asalna teh tos lami disimpan ieu teh gitu. Tadina bade dipaparinkeun ngaleungit kieu teh. Efek teh aya ngasaku murang kali pamoga teh atuh sagala bres kitu nya. Maka kamari ka Ustaz Simanjuntak kitu nya. Wayahna lah seksi geuring teh meungpeung pendak kahiji kadua hoream atau kopi teh pang atau kopi keun wayahna. Nya alhamdulillah aya sakedik lah sanaos teu panjang urang buat. Nah, dinu eusi ieu judulna teh aduru teh dinu doro ya durun. Nah, doro teh suri hese bahaya itu doro. Mata engke mapai janten darurat. Nah, gitunya dinu durun teh mapai jadi darurat. Ai darurat teh naon? Bahaya itu. Maka engke dinu hukum asal dinu azimah nalika daging babi didahar dituang ku urang anggar we statusna teh haram gitu. Tapi karena aya di dinya daruriyah maka dibolehkan naon tuangna hukul tapi statusna mah anggar haram. Ngan tah aya nganan gitu. Karena aya sababiah darurat di dinya maka teu keuna taktik, teu keuna dosa buka. Tapi anggar we babi nama haram upami di tuang. Tah itu manjangkeun kalimat tinu adur. Nah, ibu bapak rahimakumullah, ieu teh dicutat dinu surat ka-30 surat Ar-Rum. Nah, jadi surat Ar-Rum teh surat ka-30. Ayatna teh 33 34. Upami ninggal di tafsir hoyong rek sema dugikeun ka 37. Ngan namun dibeunyeun beaskeun itu moal beak sajam 2 jam. Nah, itu maka ieu esensina lah naon patulah patali ayat ieu teh jeung kalimat durun teh. Coba orang tinggal kalimatna. Wa idza masanna sadurun. Nah, ieu pemuda aya nu aneh teh kalimat ieu, sajumlah kalimat ieu teh. Wa idza masanna sadurun. Aneh naonnya? Nah, gitu. Maka orang teh perlu menggunakan akal. Nah, urang unggal dinten diajar kitu nya pirah teu we ieu teh aneh. Saur simkuring aneh gitu. Maksud aneh teh kumaha? Lamun urang diajar nahwiyah, urang tetep secara nahwiyah nya posisi normal di nusa rentetan kalimat nu kahiji itu fi'lun. Fi'lun teh naon? Pekerjaan, fi'il cek bahasa ieu mah, pekerjaan. Nah, kadua rentetana kudu fa'il tah gitu. Lamun aya fi'il, lamun sadajana aya fi'il, kaditu kudu aya fa'il tah kitu. Runutanna teh. Lamun tos aya fa'il bonusna naon? Maf'ul bih tah gitu. Jadi rentetanna teh kitu. Nah, bahasa Arab mah aya fi'il, aya fa'il, aya maf'ul bih. Tapi lamun ditinggal di dieu kalimatna teh dibalik gitu. Masa teh fi'il madi wajan fa'ala. Masa aya 2 huruf nu sami didugomkeun.
eta teh fiil madi. Nah tadi kan namun tos aya fiil kapayuna fa'il. Ujug-ujug ieu mah anasa ciri patah nuduhkeun eta teh maf'ul bih gitu. Nah nu kadituna nembe durun. Jadi dibalik gitu. Aya fiil, aya maf'ul bih, aya fa'il. Nu kedah nama fiil, fa'il, maf'ul bih. Maka upami kurang ketinggal we nya dinu jami'ud durus tah itu. Ono hayong komplit mah. Aya sababiahna naon maksudna nu namina fa'il tanapi maf'ul bih di otak-atik. Nah khususna ibab nalika maf'ul bih ditarik ka payun muqaddam dikapayunkeun lajeng fa'ilna dikapengkerkeun. Anu nyana ngabantuan Al-Qur'an tarjim aya teh pami aya coba samikeun lah ieu persepsi naon namina teh hartos ieu ayat ke urang tinggal. Nah sakali deui aya tujuan maf'ul bih dikapayunkeun lamun dihartoskeun secara letterlek ya jeung upama nya durun kasusah nyentuh ka manusia. Nah gitu lamun secara letterlek mah. Tapi jadi kan dihartoskeun upama manusia nah maf'ul bih lah ditimpa musibah. Jadi nu asalna hartosna ma'lum janten majhul. Tapi syaratna dipunculkeun naib fa'ilna kan kitu mah. Fa'ilna. Nah itu boleh. Nah, maka di dieu ngamudahkeun kitu. Jeung upama manusia ditiban musibah. Ieu teh tos biasa mu di kalimat urang ge nu kana di contoh ieu. Di dieu dilarang miceun runtah. Nah gitu. Di dieu dilarang miceun runtah. Ayeuna balikeun. Miceun runtah di dieu dilarang sami-sami wae. Di dieu dilarang miceun runtah. Miceun runtah di dieu dilarang. Itu dibulak-balik gitu. Artina mah sami-sami wae. Nganaon bedana alasana ditukeurkeun. Runtah heula jeung di dieu tah gitu. Nalika objek maf'ul dikapayunkeun aya gordun tujuan. Nu kahiji di antawisna ke seueur agronna teh nya. Nu kahiji we hiji heula. Tujuanna teh pikeun tanbih. Uningat tanbih Ibu? Mih sanes mih tanbih. Tanbih teh peringatan. Nah gitu. Jadi objek si anasa dikapayunkeun teh sangkan nuduhkeun peringatan keur manusia tah gitu. Anu spesial nate keur manusia sanes kalimat bahayana tah. Maka wa idza masan nasadurun upama manusia tah itu ditiban musibah. Peringatana keur manusiana. Nah nu dipayunkeun eta. Da'au rabbahum munibina ilaih. Maka eta manusia da'a nyeru rabbahum ka pangeranana kalayan munibina ilaih. Munibin teh tinu anaba yunibu. Munibina inab. Lamun bahasa urang mah gampang lamun direcah kitu. Munibina mun diajar irung mah babari ieu teh asal teh naibun. Nah, sok aya istilah naibul fa'il. Gaganti fa'il ngan beda wajan. Anaba af'ala yu'ilu yunibu kitu nya. Maka munibun teh nu ngawakilkeun. Nah, itu upama manusia ditiban musibah maranehanana sok nyeru ibadah ka Allah sakalayan ngagantungkeun ngawalikeun perkara-perkara kasusah eta ka Allah tah kitu. Eta sifat manusia rupa karaos urang ge. Lamun urang keur susah, ya Allah, unggal wengi teh nu namina qiyamul lail leket teh. Geus we kahayang kacumpon anu asalna tadi leket salat peuting ayeuna mah nah geus kacumponan. Manusia mah kitu, itu sifatna. Maka lamun urang mangsul deui teu diceboran ku ayat-ayat Allah siga kitu. Maka fungsina teh kieu. Sangkan ibadah-ibadah teh dawam. Dawam teh naon Bu, Pak? Dawam teh
hatosna teh cicing. Dawamu ta'iru, burung cicing di luhur lain jempe gitu nya. Si jangjang teh teu dikepakeun, cicing malayang tah gitu. Maka disebut dawam teh didinya we kitu. Henteu kakenca teu kakatuhu hatosna teterusan ngalaksanakeun pagawean eta tah gitu. Itu disebut dawam. Maka urang ge nalika ibadah yu ayeuna urang dawamkeun gitu. Anu wajib mah tos jelas lah gitu. Maka ieu sunah-sunah gitu. Simkuring katos ngabahas contoh di bab salatnya gitu nya. Nalika fasadat salatna ruksak, maka sakabeh urusana itu ruksak. Anu beres-beres lulus oge cantang tuh bener gitu. Aya koreksina, maka cara nutupan kakurangan eta ku salat sunah. Ayeuna salat wajibna aya riksaan, aya pariksaan. Salat sunatna teh aya kumaha? Aya oge salatna aya kakirangan nilaina ditambah ku salat sunat. Salat sunatna ge tambaleun keneh. Tuh, maka pentingna salat sunat teh lain saukur pikeun naon. Ieu mah sunah we digawekeun teu naon. Dilaksanakeun teu naon, kan gitu di urang mah. Maka anu disunati salat sunat teh itu penting. Sangkan nutupan di antawisna salat-salat atanapi ibadah nu wajib. Ayeuna siga kieu babarina mah ibu bapak nganggo anggoan aya bolong di dieu, pira kudu ditambal ku kain bolong deui gitu. Maka ku kain anu sami, anu nutup gitu, anu sae. Maka salat sunah ge kitu. Lamun salat sunahna sae tiasa pikeun nutup. Lamun salat sunatna tambaleun deui moal tiasa nutupan salat sunat. Maka dinu bab perihal salat ieu salat sunat mah wantun pikeun nambah salat wajib teu. Misal ge nya urang tadi acuk teh warnana teh beureum. Ditutupan ku kain beureum anu lain mimitina, kan aya tambalan. Itu mah lumrah, Bu. Tapi salat sunah mah nu penting dek warnana hideung beureum ditambal ku warna naon wae nu penting katutup. Wawanianan salat sunat itu hayang satara jeung salat wajib. Maka ku gambaran eta pentingna sunat teh lain saukur dilaksanakeun hukum. Tapi geuning aya maksud di balik eta teh. Maka nah tah eta teh hadis qudsi gitu. Hadis qudsi mah langsung khobarna berita ti Allah gitu. Tah ieu bab nu mangke nya. Besok insyaallah nya urang bahas gitu. Nah wangsul deui tah jalma mah kitu tabeatna. Nalika meunang kasusah langsung weh biasana ka Allah teh ya Allah gitu nya ngadeukeutkeun diri takorup ibadah sangkana hayang leungit kasusah teh curhat kalau ya Allah ayeuna teu boga duit juga nu isuk gitu aya 1.000 2.000 mah gitu nya kiclik anu mere 200.000 urang mah gitu beres we curhat deui henteu gitu. Nah eta tabeat manusia urang lajengkeun heula. Nah ieu salajengna summa idza adaqahum minhu rahmatan. Nah ieu mah dibalikeun lajeng tinu kasusah eta teh kitu nya adaqahum Allah balikeun Allah raoskeun minhu rahmatan saeutik rahmati Allah ida parikun minhum bi rabbihim. Nah teu sakedik jalma anu tadina kaayana susah ayeuna meunang rahmat papirah misahkeun diri gitu ti naon tinu tadi ngagantungkeun sagala urusan ka Allah tah itu. Ieu keur jalma nu teu boga sopan santun ceuk urang mah geus mandi tulungan teu nganuhun-nuhunkeun acan tah gitu. Ieu teh gambaranna teh bi rabbihim yusrikun tuh leuheung lamun henteu curhat deui mah ieu mah jadi musyrik. Tah ieu anu bahaya nama. Ayat salajengna mah keun weh urang baca nyaliranya. Nah, inti permasalahan di dieu nyaeta hiji kalimat durun. Ari durun teh naon? Kan upami di dieu mah dihapuskeun naon bahaya kasusah ceuk urang mah tah kitu. Maka kasusah teh nu kumaha?
Sagala jenis kasusah. Kemudian indikator susah teh kumaha? Ya. Mata tinggal durun bigoiri alif lam teu aya tambahan alif lam henteu siga anasanya. Ari anasa mah aya alif laman, ari durun mah teu aya. Henteu kieu. Wa idza masanasad duru tah teh gitu. Pamingke dinu kaidah fikih lamun aya hiji kalimat teu aya alif lam nuduhkeun naon? Umum gitu. Bahaya atanapi kasusah nu kumaha? Nu kumaha we? Nu penting susah. Ceuk saha? Anasa. Ceuk ukuran manusia. Contoh kieu. Upami simkuring di dieu pandangan ibu raos teh calik di dieu teh. Nyarios kitu si Amos na bubari nyarios kitu geus biasa ceuk saha. Ceuk ibu bisa wae simkuring nyarios di dieu teh karena wah tos biasa. Senang malah gitu. Ceuk simkuring mah di dieu teh mangrupikeun hiji kasusah. Lebih hese nu bubari atuh. Mas Ilham sadidin teh naon Bu? Beureum. Teu kita jalan-jalan naon deui ngajar ceuk hiji jalma mah ngeunahnya Mas Ilham mah gaweana teh beureum ngajar dahar gitu kan. Kitu we muter hirupna teh. Kasusah. Cantang tos. Ceuk Mas Ilham teh ngeunah si ibu mah loba duit. Unggal poe balanja meuli itu meuli ieu. Nah, hartosna kasusah hiji jalma jeung jalma nu lain teu tiasa diukur. Tapi diukurna kusaha? Ku rarasaan sorangan gitu. Nu ieu gaduh artos 500 juta. Nu ieu gaduh artos 500 juta. Ceuk ieu mah boga duit loba teh lieur. Nah lieur. Saking lobana lieur miceun gitu. Ari ceuk si ieu mah raos gaduh 500 juta teh urang dek infak sedekah teh itu jalanna loba. Duitna sarua, kaayaanna sarua, tapi nu ngarasakeun benten. Tah kitu maksud durun teh. Maka di dileres objekna anasa patula patali jeung durun kasusah itu diwangsulkeun deui kana kaayaan masing-masing. Sanaos kondisina kaayaanna sami, rarasaanna beda. Ceuk singkuring tiasa wae ieu teh mangrupikeun kasusah, ceuk ustad nu lain mah ceramah teh mangrupikeun kasenang. Naha? Senang maparin ilmu, maparin istilah nama jalan-jalan pikeun kasalametan. Ceuk singkuring mah capena kudu mikir heula, kudu baca-baca heula. Can nepikeun aya nu salah dicenah salah tuh. Itu pandanganna beda-beda, padahal profesina sami. Nah, maka terus Allah mah ku kalimat durun nuduhkeun umum ke nu ngaroskeunna masing-masing. Nah, wangsul deui maka di dieu upami ninggal produk abad Al-Qur'an itu saha karyana Ar-Raghib Al-Asfahan nalika nyimpulkeun hiji kalimat itu teu ujug-ujug nyimpulkeun tapi maca kondisi dalil-dalil dihijikeun bahwa dinu Al-Qur'an, bahwa dinu hadis, fi'liyah Nabi, asal sahabat jeung sajabana dikumpulkeun, maka disimpulkeun we sagampang-gampangna gitu. Anu diraoskeun ku manusia masing-masing teh kumaha. Maka ieu dijelaskeun adulu anu namina adulu su'u al-hali. Dibacakeun langsung su'ul hali kaayaan nu goreng. Nah itu nahnya di sifat mausif. Nangke ieu pengajaran kaum pemuda. Nu namina mudok-mudok ilaih itu aya sababiahna. Di antawisna ketika aya dua kalimat disarandekeun itu tiasa berasal tinu jar majrur dibuang. Dibuangna mana saat acan kalimat al-hal. Aya nu namina mudok ilaih dipikeun. Atanapi nu kadua asalna teh eta teh sifat mausuf. As-su'u al-halu asalna kitu. Atanapi nu katilu dicanak tinu mubtada jeung khobar gitu. Asalna teh al-halu su'un. Nah, itu jadi we su'u hali. Nah, itu ke pangajaran upami urang belajar dinu kaidah-kaidah Arab gini masing-masing teh aya tujuan. Maka wajar engke nalika
ngatoskeun sok aya nu benten naha tiasa janten imangan nembe sakieu iman nembe sakieu teu tiasa disalahkeun ku urang. Nah gitu kaayaan anu goreng teh nu diraoskeun ku manusia teh nu kumaha nu kahiji imma fi nafsi anapun kete kasusah kagoreng nu niban ka manusia teh ngeunaan bagianna teh kanu diri. Nah gitu pikeun naon contohna likilatil ilmi. Tah ieu nu sering ku urang mah Bu kahiji urang teh kadang goreng kaayaan teh dinu bab thalabul ilmi gitu. Urang diajar hayu enggak penting wal poe kitu nya. Cegasana mah teu bentet-bentet acan. Ngan apal ngan saukur alif lam mim reup kitu teh. Batur tos sajuz ye 2 juz urang hayang we di dinya ayat 5, 10, 12 Al-Baqarah teh. Tah ieu teh mangrupikeun kasusah keur saha? Nu keur teu apal-apal gitu. Tapi kan prosesna masa diajar mah gitu. Diajar nauhiyah babarengan, tah ieu teh mentor simpul. Nya sohib diajar teh jumpa aja tereureujeugan. Anggal masih geuring mah teu bisa. Pak Haji mah senior. Nah gitu, itu kondisi teh sami, tapi nu ngaroskeunna benten. Mata leres anu namina ilmu mah eta rezeki urang teu tiasa maksakeun. Hayo diajar sama Allah teu acan apal moal tiasa urang. Maka sok sering ngadoa, Robbi ya Allah zidni tambihan. Kasih kuring teh ilmu napian anu manfaat ulah goreng. Maka nalika ku Allah tah dicumpona eta rezeki keur urang. Maka sok aya nya ulah nyepetan jalma anu hese apal gitu naha da apa mah lain kumaha akal tapi kumaha Allah mangrupikeun susah kanu teu bisa mah. Tapi anu teu bisa senang gitu. Sanos kaayana diajarna barok. Tuh kitu nu kahiji. Anu kadua wal padli ai padli teh naon? Sanes vokalis band padli. Tapi padlun kautamaan lamun ceuk bahasa urang mah anugrah gitu. Dipentaskeun deui ieu jalma teh sakali tamrin ku hiji contoh langsung ngarti. Ieu mah kumang rebu-rebu contoh dicontohan ditamsilkeun angger we teu ngarti. Maka itu anugerah anu teu tiasa disamikeun jeung nu sanes. Itu mangrupikeun kasusah keur anu dipaparin sakedik kautamian ti Allah mah. Nah, salajengna anapun kaayaan goreng teh wal ifah sanes gipah eta teh salah lepat punten tapi ifah goina dicoret teh si eta teh. Si titikna asalan ain. Ari ipah teh naon? Ipah teh urang tinggalnya di nu ieu nu namina ipah teh ngajaga diri tinu pagawean nu goreng. Nah gitu. Jadi aya kalana jalma mah teu bisa ngerem gitu. Kayan goreng durunkeun ieu teh. Urang ruang lingkupna teh dinu jalma-jalma nu soleh aya dorongan sakedik we pikeun ngadorong kanggo amal buruk urang teu bisa ngerem. Sok aya istilah ngaji maksiat jalan tah ieu teh ipah teu bisa ngerem hayah we kan ngerem mah kumaha urang gaduh rem nu pakem teu bisa ngendalikeun remna angger we ngageuleuy hese itu sami produk puntennya biasa ieu direkam teu produktif motor teh ieu produktif remna sarua dipake ku jalma nu beda ceuk ieu mah ngeunaheun motor teh remna ceuk ieu mah teu ngeunaheun. Nah maka wangsuli nu namina kasusah mah ditinggal diraosan ku maneh masing-masing teu tiasa dipukul rata. Nah dinu hal bab kanu diri mah diantawisna tadi naon teu tiasa atanapi sakedikna ilmu. Anu kadua sakedikna anugerah kautamian. Anu katilu sakedikna naon teu aya pikeun ngerem sangkan ngeureunnan pagawean
anu kotor, anu buruk, eta kan nu diri. Nah, nu kadua wa ima pi badani, anapun anu namina durun kasusah itu teh nimpana kanu awak itu kanu badan urang. Contohna naon? Li adami jarihatin. Nah, wa naqsin teu ayana jarihah, jarihah teh jawarih anggota badan. Nah itu puntennya nalika manusia gubrag ke alam dunia anu sampurna aya lambat laun dinu perjalanan anu cilaka dugikeun ka kedah diamputasi, dugikeun kedah nganggo roda atau nampi kursi, dugikeun kaya anu di kedah didorong sampai ku naon alat gitu panguping pangdamu atau kumaha itu mangrupikeun kasusah nu asalna mah sampurna jasad teh gitu. Maka nah jalma nu asalna tadi sampurna secara jasadiah seiring waktu itu aya nu laleungitan tiasa wae itu mangrupikeun kasusah. Nya kapungkur mah upami bade mapah teh ti dieu ka cigani teh asa babari. Ayeuna mah ti dieu ka payung ge aduh asa rempot gitu. Kapungkur mah bade tuang batu ge tuang ieu wah si Sugan mah si Zah si Jabri si Limbat. Ayeuna mah tuang cau ge nih hararese. Nah itu perjalanan. Anapun nu kadua wanaksin anu asalna gubrag ka alam dunia tos kirang gitu. Punten gubrag ka alam dunia kan teu sakedik anu pandanganna teu sampurna. Nu sok aya kieu nu ali malah socana teu aya sabeula. Kadang dinu lambaina kitu. Tah itu teh mangrupikeun kasusah keur saha? Keur nu ngarasakeun eta gitu. Tapi anak kala kasusna teu aya jarihah, teu aya anggota badan, kemudian aya kacacatan, itu ngarasa kabagjaan kadek gitu. Cek saha? Cek nu ngaraosna gitu. Maka itu mah wangsul deui ka masing-masing. Tah itu nu bagian kaduanya. Jadi durun teh kahiji nimpa kanu diri, nu kadua kanu badan. Anapun nu katilu wa ima pihalatid dohir. Nah, iman nimpa kanu kejadian nyata di alam dunia gitu. Contohnya naon min kilati mali, nah iman pada melan urang teu boga duit. Nah gitu. Kahirupan kanyataan urang teu boga duit kan susah urang mah gitu. Kunaon teu boga duit hayang muli itu ieu gitu ya. Ada tuh kudu ribu teu boga duit mah ka mana? Ka kebon batur, ka kebon sorangan ya. Urang sok diajar melak gitu. Nah, jadi untuk eueuh duit teh naon? Tangkalna we atuh gaya. Simkuring itu ayalah sabaraha kieu nya poplakan we damel teh. Jadi naon? Upami sesah tuang, nya kitu we kali rambut sampe teh. Teu aya deungeun, aya balong kali niup we gitu. Kumaha atuh teu aya? Siga kamarinya teu aya nu namina minyak goreng langki. Wah, namun diriweuh-riweuh teuing gitu. Ke pribadi gitunya. Belum atuh kunaon ku hawu dibelum dibakar kan raos gitu. Nah maka kasusah mah wangsul ditetepna ku masing-masing. Simkuring tadi teu kagungan minyak, ieu teu kagungan minyak, bagja we cek saha cek nu bagja. Cek nu ieu mah ahli we. Maka siga kamari statement ibu-ibu mah riweuh senang gitunya. Cek saha ibu mantan sanes preman Bu, mantan presiden. Riweuh pirang nguruskeun minyak gitu. Patu ibu-ibu gawena kieu nya keur saha keur manehna mah teu riweuh. Keur urang mah nu ngaros tah siga kitu eta disebut kasusah ibu. Teu biasa dipukul rata gitu. Diraoskeun aku manah nyalira. Nah wangsul deui nya dinu alam nyata kirangna harta wajahin. Nu kadua jahin teh kadudukan. Untuk kadudukan cek urang mah pangkat lah gitu. Urang teh damel di hiji instansi tos 5 tahun 10 tahun teu diangkat-angkat wae ieu teh. Ayo we teu jadi karyawan tetap ngadon kontrak. Kan itu munculkeun rasa kasusah. Keur jalma nu ngarosan kitu mah. Nah, ibu bapak rahimakumullah eta nu namina kasusah numutkeun
Arogib al Aspahan anu tiasa kurang diraoskeun da memang leres. Kadang teu gaduh non artos cek nu susah mah susah, nu cek nu bagja mah bagja, anu bodoh bae bodoh ge nu penting mah sakola ya kan gitu. Urang mau bodoh hayang pintar aya gitu. Jadi tetepna masing-masing. Nah wangsul deui maka eta anu namina durrun. Nah dinu ayat ieu kaluhur deui nya kan dituduhkeun wa ida masanna sadrun jeung upama manusia ditimpa musibah. Nah Bu, ari masa hartosna teh naon di dieu ditimpa nya dinu Al-Qur'an tarjimah nu namina masa teh hartosna ditimpa. Lamun urang buka dinu kamus aslina anu ngaranna namina masa itu nyentuh ibu pernah disentuh hatinya ku si bapak nepikeun ka tersedap-sedap disentuh unggul. Nah maka ku kalimat masa nuduhkeun ambu ya urang artikeun saaslina nya jeung upama manusia disentuh ku kasusah partarosana ari disentuh sami jeung digegel henteu itu disentuh kegarapakan nyeri teu di kitu nya kan ayeuna di TV sok seueur teu di kitu disentuh ge teu acan jual kegarapakan nah ieu daging mah ieu gini gitu nya maka anu namina masa disentuh mah jauh-jauh teuing digegel kobado dicekel ge henteu hatosna naon kasusah anu tadi digambarkeun ku urang ti A dugi ka Z eta itu mah ngan saukur disentuh henteu diteken-teken acan. Hatosna kasusah di alam dunia mah lir ibarat hiji kulit manusia dikit unggul teu aya nanaonna. Maka urang ulah nya dramatisir lah gitu kahirupan di dunia riweuh nate berat nate da ngan saukur disentuh henteu digegel. Hartosna nu namina kasusah itu pasti aya lolongkrangna gitu. Moal mungkin teu aya. Sakumaha kitu nya la yukalifullahu nafsan illa wus'aha. Aya lolongkrangna keur di alam dunya mah kasusah teh. Nah itu nu kahiji. Maka ulah termehek-mehek lah terdramatisirnya. Sabalikna summa idza adaqahum minhum rahmah. Urang ulah adigung, ulah takabur, ulah sombong nalika ku Allah dipaparin adzaqahum teh lamun ibu nuju saum tetelan weh kieu cik ibu nuang samangkok baso henteu nah beut sombong atuh sanes di dieu nya di ditu gitu. Nah gitu da manusia mah nganggap kahirupan di dunia teh itu sebenar-benarnya rahmat, sebenar-benarnya nikmat keur nu kafir mah. Nah hartosna hirup di alam dunia mah kasenang teh ngan saukur ngasaan saeutik gitu. Henteu sasenok-senok acan, sakecel-kecel acan gitu kan gitu. Ngelel-ngelel. Raos. Wareg teu henteu nah basona mah ku batur. Nah gitu. Jadi urang gaduh kasusah kabungah di alam dunia mah teu satai kuku-kukuna kasana mah kitu. Naon nu bade disombongkeun. Lamun urang kasusah nah urang bet kudu kupur. Lamun urang kenging kasenang nah bet kudu kupur. Da itu mangan saukur sakedik lah. Maka nu di mafhum mukhalafah di dieu berarti kasusah jeung kasenang nu hakiki mah engke kitu. Di alam akhirat. Lamun persentasi kasusah di alam dunia ngan saukur 10%. 80% eta di mana? Di akhirat. Lamun urang kenging kabagja kabunga di alam dunia ngan saukur 5%, maka sesana di mana? 85%. Pertarosana ibu rek ngudangmu 10% atau 80% kasusah. Kasusah ieu mah Bu. Bade ngudang 10% atau 80%.
10 matak tampi we kasusah di alam dunya teh. Tapi syaratna naon? Wangsulkeun deui ka Allah yen ieu mangrupikeun kanyaan ujian gitu. Maka 80% ke di alam dunya moal kenging, di akhiratna moal katiban urang teh. Lamun ibu ayeuna di alam dunya 10% meningkat senang 10%, lamun di alam dunya 10% ka senang, ibu hoyong 80% di akhirat. Milih mana? 10 atau 80% ka senang. Tangtosna kan ngudag anu seueur. Maka harta titipan ngan saukur saeutik. Yuk kurang syukuri gitu. Nah, engke berarti sesana. Hartosna seolah-olah nabung urang teh. Oh, gaduh kakayaan. Sok saur Allah, dinu harta anjeun teh aya harta batur, sok sedekahkeun. Dinu harta anjeun teh itu bisa ngahupus ngabersihan daki-daki anjeun. Sok urang teh infak, sok urang teh zakat. Nah di urang mah sakapeung naon nu dipimilih ku urang itu murni meunang urang. Lah, padahal jelas dalilna. Nu diwajibkeun teh na Al-Qur'an infak, sedekah, zakat bu. Yo, kantos anu ngabahas ieu dinu Al-Qur'an anu diwajibkeun teh sedekah, infak, tanah zakat. Zakat, cok buka deui aya kitu. Ya, pamit terang. Anu diwajibkeun tinu Al-Qur'an nyaeta sedekah, sok tinggal babna nu kalahilap deui ayat nama. Nu diwajibkeun mah sedekah. Wajib, engke aya amarna di dinya. Kaluarkeun harta anjeun sedekatan. Nah, mata engke kalimat sedekah anu asalna wajib engke kabagi. Sedekah teh geuning aya zakat, aya infak, aya nu istilahna bener-bener sedekah. Nu pokok mah wajib mah sedekah. Ngan ke ku Nabi dibagi. Nu wajib mah ye dinu kalimat sedekah teh istilahna teh zakat tah kitu. Anu teu wajibna istilahna infak siga kitu. Maka nalika urang nampi hiji kalimat itu ulah wae dinyakeun. Nah, itu fungsi urang. Urang ge upami tauhid ka Allah puntennya kasar ieu kasar bahasana ulah wae dinyakeun. Sok talik-tik heula. Laras henteu Allah teh. Nah, siga kitu kan urang mah apal ieu di mana na Al-Qur'an? Al-Qur'an teh di Allah. Al-Qur'an kenal Al-Qur'an hayo muter di dinya. Ku alona Al-Qur'an sok prak gerak gunakeun akal-akal anjeun ulil albab, ulil absor. Keur saha? Jalma-jalma anu pasti kuat kayakinan. Contoh ya. Ibu simkuring kantos kapungkur. Nalika di sakola mah teu kaharti. Ayeuna ge teu kaharti sami. Nya kasusna misal kieu. Ibu sareng bapak sateu acan nikah. Teu kenal teu naon kitu nya. Si bapak kagungan sperma, si ibu kagungan opum. Nah kieu. Nalika ibu bapak dihijikeun nikah, sperma teh hingke teh masuk ke dalam rahim ibu. Pertarosana iraha eta sperma apal yen di ibu teh aya opum. Nu kadua teu acan kantos lebet eta sperma teh ka jalan nu anyar teh gitu. Lamun urang makan nyucruk ka hiji jalan, urang teu apal pasti sasar. Tapi sperma mah nalika lebat kitunya ulah digambarkeun. Ya teu acan nikah. Nah, keun ieu mah trigger sangkan sok gerak-gerak ibadah gitu. Nah, nalika sperma keluar itu masuk kepada tuba palopi. Lamun di bahasa ieu masuk aya kitu tah. Siga lope kadina siga tulang gitu panjang. Muncul urang mah tulang ieu dibagi dua tah gitu. Itu teh dua jalan. Nalika sperma masuk hampir 4-5 miliar itu eueuh anu salah jalan. Sigana mah SMS-an heula. Ye, sperma istri ka mana jalanna? Cik kirimlah maaf serlok tah jiga kitu meureun. Nah, padahal kenal teu acan, papendak teu acan, nyimpang kadinya teu acan gitu. Tapi manehna apal jalan ibu. Oh, lamun ka kenca mah moal nepi. Eta 5 miliar belok ka katuhu sadayana. Teu aya hiji pun anu malengos gitu. Nalika lebet ka kanan, oh ieu si opum teh ditabrak eta ku 5 miliar.
nu nyecep ngan hiji. Nalika nyecep langsung nutup prek. Apal ti mana eta jol-jol nutup, nah aya remote aya kumaha ku ibu? Nutup. Gitu kan moal ibu. So, ibu puntennya nuju jima kantos teh ngaraosan. Opung ibu nutup gitu. Moal. Lamun di bapak nalika ngaluarkeun sperma apal teu ieu belok tong kadinya yang salah. Moal. Nah, hartosna jalma nu keur ngemut mah saha anu bisa nyiptakeun dua makhluk nu can papanggih bisa ngahiji tanpa aya jalur perantara satu acana gitu. Nah, tidinya kaemut gitu. Yen geuning aya nu nyiptakeun ieu teh mung urang teu apal. Teu katinggal lungsur we kitunya kasar nama Islam dijelaskeun. Matak dugikeun ka iraha wae nu namina scientific biologis itu moal paadu regeng sareng ilmu agama sareng kaislaman. Teu sakedik jalma-jalma anu asana kafir kitu kan hoyong nyalahgunakeun, hoyong ngaluarkeun jalma-jalma nu iman ti agamana ti Islam. Tapi nu pinter teu sakedik jalma kafir itu asup Islam. Nah, akalna itu dipadukeun jeung Al-Qur'an. Tadi nama dek nyahantem. Ternyata benar adanya Al-Qur'an teh sehingga langsung yakin. Nah, tapi urang mah leung alhamdulillah naon gitu. Nah, biologi sanes, profesor sanes gitunya, tapi ku keimanan urang yakin yen Allah teh. Tapi salat sunat hese kene. Nah, siga gitunya. Maka jalma-jalma nu imam gitu. Nah, pentingna langsung jadi salat sunat. Ibnu Umar kantos anjeunna ceuk urang mah siga simkuring atanapi urang sadayana anjeunna ahli masjid sakapeung sok jadi marbot kasar basa urang we mah cicing di masjid, kajian di masjid, segala di masjid. Hiji saat anjeunna ngimpen yen aya ditinggalkeun hiji kaayaan nu mencekampi kasieun. Nah, hiji deui aya kaayaan nu pika endahan nu teu kabayang di alam dunya. Nah, kugah kulem naroskeun we ka Rasul, urang mah kade ulah naroskeun ka dukun nya, antep we gitu. Soalna ayeuna nuju viral dukun teh Pak ahli sihir teh gitu. Ramenya di media silih tembak. Tapi kitu nu namina kebenaran itu pasti terungkap. Nah, wangsul deui Ibnu Umar teh ka Rasul naroskeun ya Rasul sim kuring wengi tadi ngimpen ditinggalkeun hiji kaayaan tinggalikeun sakitu pikasieunana. Nah, nu kadua ditinggalikeun oge hiji kajadian kaayaan nu sakitu pika raoseun nu teu kabayang di alam dunya. Maka saur Rasul dugi ayeuna semet semet harita anjeun moal kantos ninggali eta tempat nu pikasieun. Syaratna naon? Aya syaratna ieu mah. Ulah wantun ninggalkeun salat malam. Maka harita keneh Ibnu Umar berazam gitunya beritikad teu kantos ninggalkeun deui salat wengi. Raos upami aya Rasul mah nya urang kantun naros. Ayeuna upami aya Rasul bab-bab nyimpen karena itu omat ulah kadukun kumaha cekelan we. Das Rasul mimpi teh aya kalana ti setan bade nu goreng bade nu awon. Contohna nalika nu awon tiasa wae gitu. Itu bagian tinu siasah setan. Kadang-kadang nu senang gitu, senang loba duit ya urang poya-poya, kemudian dibalanjakeun homor wah urang teh mabok ngimpi teh. Dicaritakeun wah berarti meunang milik nah kitunya ulah dicaritakeun. Engke bisi ditakwil ku batur gitu. Engke ngaharepkeun mimpi ieu lah. Sok aya kan paribasa urang lamun ngimpi dipacok oray meunang kayak naon Bu? Kacilakaan gitu. Mata ya Allah ulang ngimpi ngadoa teu we gitu. Pas kitu ngimpi dicaritakeun ka batur eta teh geus nyebar, sia maot isuk. Kete iman teh goyah gitu. Maka nu kali mah keun masalah gaib mah itu ku urang simpen ulah di alungkeun ka batur. Komo deui babab ngimpen gitu. Anu awon eta mah telag we ku urang. Nah,
Nu terakhir Ibu, terakhir lah tos jam 5 langkung teu karaosnya saking sono na teh Ibu, bios 2 jam. Nah, cara nyikepan dua hal nu tadi nalika hirup di alam dunia kasusah jeung kasenang mangan saukur 10% gitu. Maka saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Yeuh lamun hayang kenging 80% sesana, maka ieu carana gitu." Maka ti Sahal radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban." Nah, ieu seringnya nalika di awal kalimat aya mansub igra namina teh kayak di bahasa nahwu mah aya kalimat nu dibuang saacana siga wasiat Nabi as-sholata as-sholata as-sholata. Nah nya urang belajar di awal kalimat makan kudu marfu. Nah itu teh kalimat dibuang kete. Naon? Naon we lah nya. Nah, ajaban, ajab da ajib sungguh menakjubkan, takjub gitunya li amril mukmin, pikeun urusan jalma nu sumrah diri mah. Inna amrahu kullahu khairun. Nah, sayaktosna perkarana kullaha inna amrahu kullahu sadayakna urusan-urusan perkara-perkara jalma mukmin mah itu hebat gitu, baik, sangat baik. Laisa dzakal yahadin ilalil mukmin. Teu aya hiji jalma ge nu miboga hal kitu ilalil mukmin. Kajaba jalma mukmin. Nah, naon alasana? In asobathus sarau syakara. Upami anjeunna katiban kasenang nu 10%, sanes 80%. Nu 10% syakaro anjeunna menyikapi rahmat nu sakedik eta teh ku bersyukur. Bersyukur kumaha nya? Siga tadi nembrakeun kasayan ti Allah, kanikmatan Allah ku cara ibadah. Sok sedekahna, sok infakna, sok zakatna jeung sagala rupa. Nah, itu jalma anu kenging kabagjaan nu 10% di alam dunia. Nah, wa in asobathu doro taya jeung upama anjeunna eta jalma muslim katiban nu namina doro bentuk jamat dinu durun. Nah, durun kan tadi naon we kasusah hiji kasusah naon. Lamun doro mang pirang-pirang kasusah gitu. Reup ieu wah ayo we malah geus ya Allah lah paehan cimburing sok anu kitu kade gitu. Daripada kaditu manggih gitu ya. Hayang minjem duit 500 perak kaditu waduh mere geus we paehan. Wah dramatisir gitu. Mata hitungan 10% kade. Ngan dikitungkeun. Makana inu anu leungit Ibu. Wa in asobahtu dorau sobaro, hati balik teh sobaro. Jadi khairun lahuna pakanana kaluhur. Jadi aya dua imanya. Ya ki asna wa in asobatu dorau sobaro. Nah coret coret saacana we tambihan sobaro. Pakana khairon lahu heup tos sakitu berarti kanapna eta hapus. Nah upami anjeunna katiban mang pirang-pirang kasusah numutkeun saha? Numutkeun anjeunna. Sanes numutkeun urang. Nu ngaraosana saha tah kitu. Kumaha nu ngaraosana? Maka anjeunna cara menyikapi mang pirang-pirang kasusah eta ku cara sabar. Sabar teh kunaon? Eta mah tos dibahasnya. Cara sabar teh kitu tah. Maka laras sagala perihal muslimah lamun kurang diteuleman. Bade susah, bade senang teu aya nu mubajir padahal melanjalma muslimah. Sadayana kenging ganjaran, kenging pahala. Lamun susah menang pahala, lamun senang nya kitu oge. Nu rugi mah kumaha? Keur mah susah ibadah tara geus we katurug katutur gitu. Di alam dunia nganggapna 80% kasusahna teh padahal 10%. Di akhirat ditambahan deui 80%. Nah, kacida pisan jalma-jalma anu susah di akhirat. Nah, engke susahna seueur Bu. Malah jalma muslim gak aya susah heula gitu. Kahiji gitunya al aslu fin nahyi li tahrim.
lamun aya larangan ti Allah nuduhkeun pagawean eta teh haram. Ari haram mah kete dosa. Maka panismenna hukumanna rupa-rupa. Kumaha engke laranganna naon? Saur Allah nu kahiji la tusyrik billah. Ulah sekutu musyrik ka Allah. Lamun eta dilaksanakeun maka moal liren-liren salamana siksaan ditimpakeun ka manehna. Kitu. Tah itu dosa paling besar. Nu kadua kan aya dosa-dosa nu sedang nu kecil, itu mangke diganjar heula lamun dos beres hukumanna dialungkeun ka surga gitu. Maka tong nyepelekeun gitu. Nu namina pirage gitu nya micen runtah di jalan, da moal naon, itu bisa nyelakakeun. Malah saur Nabi orang muslim itu selama-lamanya iman lamun aya duri di jalan itu disingkahkeun. Aya rasa kacinta wangsul bisi dulu urang nyucuk eta jalan beres we. Jadi madorot ka anjeunna. Nu asalna dari ka masjid kana kacugak jadi ka mantri tuh. Kita belok gitu. Nah, urang kedah ngemut ka dinya gitu. Nu namina larangan ku Allah wajib ku urang laksanakeun. Sanes laksanakeun ieu nya, laksanakeun laranganna jauhan. Lamun aya parentah sok wajib laksanakeun. Nah, da nu namina hirup di alam dunia hududullah aturan Allah mah moal leungit ti dua hal lamun teu parentah larangan ngan sakitu di Islam mah teh aya deui. Lamun aya parentah sok laksanakeun, lamun aya larangan jauhan. Lamun bisa ngalaksanakeun dua eta maka urang jalma nu berhasil di alam dunia jeung di akhirat. Nah, ibu bapak rahimakumullah sakitu pangintennya. Jadi intina kasusah di alam dunia mah ngan siga gitu kulit anu disentuh henteu matak nyerikeun organ jero dia sawalarna upama rahmat Allah kasenang Allah di alam dunia ngan saukur ngaraosan sanes nuang sadayana eta tuangan atanapi eukeun maka urang bersyukur ku ayana Rasul nuduhkeun jalan sangkan ngagunakeun darurat atanapi kasusah eta sarta rahmati Allah semestinya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.